Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin anu kusimpul yang dipihormat, nitih wanci kumustani ninggang mangsa nurugi alayan mundut keridoan Gusti anu maha suci. Upacara adat panampian ibu tim penilai PKKS urang dikawitkan. Wilujeng nonton. Terganti
jalanan pikun jadi jamaah tak luhur haturan wil dan suungsi ibu ibu bugari indi di FNP negeri anu kasuhun terbiasa nyobogan terbiasa nyobogan sakieu nu kapihatur sakieu nu kapihatur. Thank you.
Thank you.
inilah profesi penerima. Baik, dipersilahkan dulu kepada Pak KS, Pak Komite, Pak